Pak Ita tas mu biru ngamu sapan wae ngabibitan kitu teh modus teh modus modus ari Bapak Ita ngabibita wae dipastikeun mah henteu numa ribuan jeung 2000 bos naon bos sayuran Pak Ita teh bos sayuran alhamdulillahnya tuh loba duitna ceuk si teteh loba duitna cenah seueur artosna ari bosna cek bahasa urang